유리한 건지 아니면 단순히 차례를 세워가지고 결제된 자에 대해서 유기감을 높여야 해서 하는 것인지 Wata pamanyarna Bitcoin dinten ngalanggan saluran YouTube kuring babagi warta Bitcoin Allah jeung pesan Allah sangkan anjeun aya sakuliah dunya unggal poe. Upami anjeun investasi dina mata uang Bitcoin, kaayaan pasar Bitcoin kuring bakal leres pisan. Dinten ayeuna nya eta pasar bula Bitcoin. Eta naek tina harga ayeuna 60 hiji dolar 10 sen ka harga caket 63 dolar 855 ayeuna sareng enjing. Ramalan kuring henteu pernah salah. Ngalanggan kuring sareng anjeun bakal beumhar. Ayeuna lakukeun sakumaha cek kuring. Ieu amanat Allah ka aranjeun ti Allah anu ku aranjeun percaya. Kaula madenge suara Allah ti sawarga jeung barkeun amanat ka sakuliah dunya. Ngalanggan sareng ngadangukeun kuring sareng anjeun bakal beunghar tanpa hariwang ngeunaan artos. Abdi urang Korea, ngaran Korea Abdi Changwon Song. Naha anjeun percaya ka Allah? Naha anjeun percanten ka Gusti Yesus Allah Buddha atanapi Sakyamuni pangbagi umum sadaya dewa di dunyanya eta cinta. Abdi ahli finansial, abdi parantos tepang sareng Buddha Yesus. Sareng Gusti dina impian kuring salami 20 tahun kapengker. Carita anu kuring ningal dina impian kuring parantos diserikeun kana 300 novel. Kuring dibaptis di Vatikan di Roma dina impian kuring jeung madenge loba voices di langit. Kuring madenge sorak Allah di langit leuwih ti 20 kali sarta nempo koin patut 100 juta won dina mata uang dunya. Kuring ningali Buddha sareng Sakyamuni di langit 20 tahun kapengker sareng mimiti ngalamun ngeunaan Gusti 15 tahun kapengker. Kuring ditambang ke dia koin haratis pikeun Korea 10 sababaraha tahun kapengker. Sarta engke investit ka beumharan pribadi kuring pikeun nyieun platform tip pikeun jalma di sakuliah dunya anu kalaparan jeung bobo di jalan tanpa malah dolar sapoe. Kedia koin anu ditambang gratis ku urang Korea engke bakal hijikeun sareng tips koin sareng diganti jantan merek global sareng didaftarkeun salaku tips koin. Jalma di sakuliah dunya tambang tips koin haratis. Nanging eta mangrupikeun koin anu berharga anu urang Korea mayar 100 dolar sabulan pikeun pertambangan anu dibayar. Wilujeng sumping di tipswebtilu.com. Platform tips mangrupikeun platform web tilu global. Bersa kedia koin nyaeta digipines, saatos daftar. Eta naek 1.200.000% tina 0 dolar 0 hiji ka 80 dolar sareng ayeuna aya dina harga panghandapna 0 dolar 000 hiji kumaha upami ngarecah harga pangluhurna dina analisis teknis. Ti 100 dolar ka 20 juta dolar anjeun pahlawan mujijat. Ngimpi mujijat. Tips platform kedia koin parantos pulih kumagal 88% sirkulasi tina yayasan. Volume dagang unrecovered ngan 1% tina total volume dagang. Yayasan parantos magal sadayana 88% tina sirkulasi sareng ngasihan anjeun kasempetan pikeun beunghar. 0,000 hiji dolarnya eta harga panghandapna anu henteu tiasa turun deui.
pencet ayeuna pikeun ningali video sacara rinci sareng tingali naha eta nyata. Ieu nyata, platform tips masihan anjeun kasempetan pikeun beunghar milarian bursa luar negeri meuli koin kedia dina harga panghandapna dina bursa digipinex. Anjeun bakal beunghar. Kami diciptakeun pikeun ngawangun jaringan sosial SMS global pikeun ngabantosan sadaya jalma miskin di Asia Tenggara anu kalaparan sareng ketiasa tuang sanajan hiji dolar sadinten. Lamun bener hayang beunghar, inget carita kuring. Kahiji, pikir tina koin kedia kalawan ukur hiji persen sirkulasi dina harga panghandapna jeung impian tina mangsa nu bakal datang. Teras, tambang koin tip kedua anu tiasa ditambang gratis dina platform tip. Koin anu tiasa kemingkeun langkung seueur tibatan koin kediannya eta koin tip platform global. Koin tip ngan ukur tiasa ditambang sakali sapoe. Kuring bakal ngabejaan kamaneh kumaha nahan loba koin tip. Koin kedia mangrupikeun harga panghandapna. Anjeun tiasa nahan seueur koin tip ku cara ngagaleuh kuantitas kalayan harga anu murah pisan sareng tuker kana koin tip. Platform tips diciptakeun pikeun ngawangun jaringan sosial SMS global pikeun ngabantosan sadaya jalma miskin di Asia Tenggara anu kalaparan sareng ketiasa tuang sanajan hiji dolar sadinten. Satosgelembung.com sadaya situs portal di unggal nagara kalebet mugal ngahontal kamekaran anu luar biasa. Tapi aranjenangan ukur meksploitasi artos ku ngagunakeun seueur pamilon anu ngabantosan platformna tumbuh. Sareng henteu ngabagi kauntungan sareng seueur pamilon anu nyumbang kana kamekaran platform. Dekan saterusna, tekanan dina etika sosial pausahaan platform ieu geus tumuwuh di sakuliah dunya. Sarta bisnis anyar dilahirkeun di dieu nya eta platform web 3. tipsweb3.com boga tujuan pikeun etika perusahaan anu tumuwuh kalayan sagala pamilon di sakuliah dunya anu mantuan perusahaan tumuwuh sarta sacara alami ngadistribusikeun nyangkokeun sabagian kauntungan dihasilkeun salaku perusahaan tumuwuh ka sagala rupa pamilon. Nilai kahareup 200 juta palanggan Twitter anu kaalaku Elon Musk nyaeta $2.50 per saham. Tambang TIPS COIN unggal minggu dina platform tips. Upami tips ngalegaan sapertos Twitter. Anjeun bakal jantan pamilik $2.50 unggal dinten. Upami tips ngalegaan sapertos tweet pendapatan iklan dibangkitkeun unggal dinten sareng eta kauntungan anjeun. Kalayan revolusi teknologi, saha wae di dunya ayeuna tiasa nyitak mata uang dina hiji platform henteu paduli nagara. Naha anjeun percaya ka Allah. Dunya anu diciptakeun ku Gusti anu anjeun percanten parantos sumping. Platform tips nyaeta dunya anu Gusti anu anjeun percanten hoyong nyiptakeun. Filosofi manajemen tipsweb3.com nyaeta nyiptakeun dunya dimana sadayana di dunya tiasa kabur tina nyeri anu disababkeun ku artos jantan beunghar sareng hirup senang. Ngaluarkeun koin hiji tips sareng foto unggal dinten ka telepon anjeun sareng tetep jantan aset sareng nyiapkeun masa depan sareng koin tips. Sabaraha bitcoin anjeun gaduh,
upami anjeun tegaduh Bitcoin ngaluarkeun mata uang anjeun ayeuna di tips web 3.com. Kami mangrupikeun platform anu diciptakeun pikeun nyiptakeun dunya di mana sadaya jalma miskin di Asia Tenggara, Afrika, sareng tempat-tempat sanes di sakumna dunya anu teu tiasa nanggung tilu tuangan sadinten tiasa hirup baja. Anu nyiptakeun tips web 3.com nya eta urang Korea anu namina Caguan Song. Anjeuna nyiptakeun tips web 3.com manggo dana pribadina sareng nyiptakeun dunya anu dipikahoyong ku Gusti di sakumna dunya. Dunya anu dikersakeun ku Allah di sakumna dunya nya eta cinta. Cinta bisa ngarobah dunya, eta oge dunya anu dipikahoyong ku jalma, jalma anu leres-leres percanten ka Allah. Caguan Song nyaeta jalma anu hatena gelis. Anjeuna nyiptakeun hiji-hijina jalan pikeun lolos tina belenggu kamiskinan. Anjeuna masihan harepan ka jalma anu henteu tiasa ngadukung presiden atanapi raja nagara. Anu henteu tiasa tuang tanpa hiji dolar sadinten, sareng anu cicing di tenda di jalan sabab henteu ngagadahan bumi. Tips web 3.com nerapkeun aturan adil jeung adil ka dulur di dunya. Eta nyayogikeun kasempetan anu sami pikeun anu beunghar sareng anu miskin. Ayeuna anjeun tiasa janten beunghar di dunya blockchain. Tips web 3.com dina mangsa nu bakal datang kawas Twitter, Instagram, Telegram, jeung Facebook ajen pausahaan baris ngaronjatkeun kalayan cinta jeung rojongan ti dulur di dunya sarta beuki loba anggota nu leuwih luhur ajen pausahaan. Teras anjeun oge tiasa ngahasilkeun pendapatan iklan sapertos aranjeunna. Tiap pikeun dunya anyar di tips web 3.com. Nyitak hartos nganggo telepon anjeun. Jieun eta milik anjeun. Dunya web 3 mangrupikeun platform di mana seueur pangguna nganggo platform pikeun ningkatkeun nilai perusahaan sareng mabagi kauntungan sareng